Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra urang ngadongeng deui, neraskeun hanca garapan dongeng anu katuna, carios kalayan judul Si Bujil karangan Ki Leuksa. Didongengkeun deui ku Mang Barna. Urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Mitra hanca nu katuna waktos dinten kamari teh ari Mang Jimo kungsi karatanganku awewe anu ngaran Suhama. Urang garang hideung nya bener salamur jeung kuring. Oh sering atuh eta mah malah nu pamungkasna mah kungsi ka dieu dibarengan ku dununganana eta teh. Saha dunungan anak teh? Aguna manden one. Kadieuna teh hayang di pangemakeun carogena anu ngadamel di kota. Mar kitu salam itu hayo muli cenah. Kitu saurna mah. Cek Mang Jimo bari papeta. Aduh si Bujil manik kekarot amek. Tapi bisa keneh nahan amarah ngajenan ka Mang Dasma. Dikumaha da kumamang? Nya digugue. Saka hayangna. Datos nyandak syarat-syarat salengkapna di manian. Ditawaju sarta di bahanan. Jambe pamake dina minyak seungit. Dina menyan. Sareng dina perhiasan. Dina emas? Muhun. Dina emas. Tah. Karinewak we atuh ari kieu mah. Cek Mang Dasma bari ngareret ka Pak RT nu tita tadi ngabandungan. Pak RT maju panon molotot. Si Bujil kekerot dua leungeunna ti papareket dikeupeukeun. Puguh we Mang Jimo teh kaget. Nah Mang Dasma bet ngomong kitu. Beungeutna katara sepa jajantungna ratug. Aya naon ieu teh? Pokna bangun sieun. Jimo, ulah api-api sia. Maneh moal bisa mungkir yen maneh ngadukun teh bari nipu deuleu. Geus sabaraha urang nu katipu ku maneh? Geus sabaraha ratus gram nu ditipu ku maneh? Jawab. Nah, bertanyakeun saha nu nipu? Demi Allah teu kumawani. Tupati pumutnya mah kuring nipuan mas. Meureun geus beunghar. Ya, Pak RT. Amunnya mah kuring nipuan emas. Meureun geus beunghar, imah ge moal butrak batre kieu. Pasti geus gedong. Duh, di rumah sa. Cek Mang Jimo. Kituna teh bari pepeta. Bangsat. Di mana sia aya garong aku? Kurang ajar. Rek ngabogodok ka aing sia, rasakeun sia setan. Si Bujil geus teu kuat nahan amarah. Anu sakilat nyamer hiup jebet. Nampiling ka Mang Jimo. Jengkang atuh Mang Jimo teh ti jengkang terus anu aduhan bari nyekelan pipina. Pamajikanana ngajerit reuwah seun atuh. Sabar yang sabar. Keheula ulah nga jujur nafsu yeuh. Pak RT ngahalangan. Mang Dasma gereuwaseun nenyok si Bujil ngamuk teh. Oh, jih. Sabar, Om. Geuleuh tuh da. Yeuh henteu nya saha tuh? Curig. Aing mah geus teu hayang ngadenge alesanana sia. Da moal aya bangsat anu ngaku. Geuseur ka kota. Urang pasarahkeun ka polisi atawa podaran di dieu. Cek Jil bari nulak cangkeng. Ih, sabar, nan sabar.
Mang Dasma terus mepelingan. Hei Jimo, jawab anu jujur ya. Ade, naha bener maneh di rumah sanipu? Naha bener tenukeran mas nyoneh? Cek Pak RT. Nyanda di rumah asa. Ente ampun, ente, ente. Cek Mang Jimo. Naon-naon ari henteu mah. Tapi samemeh kapangih nu boga dosana. Wayahna Mang Jimo kudu milu ka kuring. Lamun ternyata nu boga dosana eueuh nu ngaku Mang Jimo kudu tanggung jawab. Sabab teu aya deui anu dicurigai wati Mang Jimo jeung si Suhama. Penting tadi si Suhama geus ditanya. Manehna teu ngaku. Ayeuna Mang Jimo ditanya, teu ngaku deui. Anak gitu mah pasti geus sapongkol. Ayo, milu ka kami. Aduh, di rumah sia, bener kuring mah henteu. Mang Jimo kekepehan. Teu rumasa nukeuran emas nyoneh. Tapi Pak RT keukeuh maksa. Malah Mang Dasma ge milu maksa. Mang Jimo keukeuh teu nurut. Cibujil tamah nafsu. Sirintil hiuk cebet. Nampilingan pipi Mang Jimo. Kenca katuhu diparekpek. Ayo, ampun. Mang Jimo ampun-ampunan. Tapi kangarumpuyuk tekuatin nahan ka nyeri. Obat kunaon, itu kunaon asa laki kami disiksa. Meges, ulah dicabokan. Cek pamajikan Mang Jimo nubruk salakina anu ngagerung aduh-aduhan. Panampiling si Bujil memang mati. Karasa mata klinu nyanyautan. Tong halangan. Kami moa nyelakakeun ka Mang Jimo. Tapi ngan ukur butuh keur saksi. Tapi kulantaran bantahan kapaksa disiksa. Ayeuna lamun hayang salamet kudu milu lamun teu ngagugu ulah nyalahkeun ka kami. Mun si Jimo tepi ka modar. Ceuk Pak RT satengah ngancam. Ambun, ngaguring mah di rumah sa. Henteu. Ngomong di rumah sa teh engke. Engke. Mun geus ngariung, hayu ayeuna mah urang init. Urang kumpul di Karang Hideung, urang lawungkeun yang si Suhama saha nusanya naboga dosa. Mang Jimo teu bisa magar kumaha kapaksa nurut kana kahayang Pak RT jeung Mang Dasma. Pamajikanana ceurik ngarangsadan nyarek init sieun kumaha onam. Tapi ku Mang Dasma dibejaan yen Mang Jimo moa dikukumaha asal bener-bener teu boga dosa. Nya akhirna Mang Jimo teh kabawa digiringkeun ku tiluan. Teu kacatur di jalana urang kocapkeun bae geus tepi ka lemur Karang Hideung. Nu dijug-jug teh Imam Mang Dasma. Rob urang dinyadaratang sabab beja ngeunaan kajadian anu tumiba ka si Bujil geus sumebar ka salemur. Nyoneh datang maindeung oge nyampeurkeun palebe jeung sesepuh lemur sejena geus kumpul. Mang Jimo pada ngariung, ngeluk tungkul bangun keung, tewani cengkat. Kumai teh, RT? Jek palebe. Pang nyusulan keun si Suhama, si nakadil. Jek pae, RT. Itu urang ditahan. Palebe, terus nitah kasalah. Saurang, si nanyusulan, Nyi Suhama, jeng salakina. Lumayan rada lila nungguan jika nama Nyi Suhama tedaekeun datang. Tapi akhir nama jebul dua anana datang diiringkeun kuno neangna. Nyi Suhama katara sepak bangun anu rewas jeung keung. Salaki nage katara sieuneun bisi kumaha onam. Jogan-jogana riungan. Tageuning. Yap kajarero. Suhama. Kajar. Nyi Suhama nurut. Ngan hatena teu puguh rasa.
Ya jantung na wuwuh ratu globak kasieun. Malah cek rarasaanana mah panenyote asa ditujukeun ka manehna kabeh ge. Bus ka jero gek diuk di jejeran ku salakina. Mang Dasma, pek pariksa taeuna mah geus kumpul kabeh ye. Cek Pak RT masrahkeun ka Mang Dasma. Ari si Bujil geus teu sabareun. Nuboga dosana duaan mun kabeh teu ngaku teh awas ya. Dikadekan ku aing mah. Pokna kitu nade bari ngabijilkeun bedog ti jeroeun bajuna. Tayohna ti tadi keneh geus sadia. Nyapugu sarerea ge sieuneun reuwas bisi aya kajadian Raja Pati. Tenang jih, tenang. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Tenang. Cicing anan urang uruskeun kumang. Baiklah. Ngan lamun teu beres bedog anu bakal mutuskeun ieu. Mang Jimu. Kadenge ku anjeun. Mang Dasma nanya ka Mang Jimu anu tetep ngeluk tungkul ngan hatena geus tenang da teu rumasa boga dosa maehna mah cicing we cuma kadenge kumane kantenan ka kuping Mang cek suhama da hirang kieu supaya pasualan de delehreng je sarta ulah kamalinaan jeung tereh puguh jujutanana wayahna sing jujur dina ngajawab teh cik saha nu rumasa nu keuran perhiasan nyoneh nu tadina emas jadi emas imitasi naha Mang Jimu adawa suama adawa duanana babarengan sok jawab kuring ngananya sakali lamun eueuh jawaban anu pasti rasakeun akibatna. Cek Mang Dasma langsung ngancam. Puguh we, nyisuhama teh maning adeg-deg sieuneun. Punten Cim Goling heula, bade ngawaler ye. Syukur sok kumaha. Bumi langit teh disaksi, sumpahna ge demi Allah. Cim Goling mah teh rumasa nukeurkeun eta perhiasan. Mun aya bukti jeung saksi nu ngabeuratkeun ka kuring, kuring sanggup ditukar jangga ayeuna ayeuna pisan. Yap, sarerea jempe. Mang Jimu dangah teu neungludeung taya kasieun. Ngan sagitu eta katerangan deh. Cukup sagitu ge. Da ayeuna kumaha jawaban maneh Suhama? Mang Dasma melong ka Nyi Suhama. Di pelong ngeluk tunggu teu buru-buru nemalan. Kalah inghak-inghakan ceuri. Atuh sakur nu aya di dinya geus teu sabar hayang geura ngadenge jawabanana. Jawab Nyi Suhama lamun teu ngajawab bedog. Rek nanya yeuh. Bedog yeuh bisa nyarita. Cek si Bujil ngagilirkeun pera bedog. Nyapugu salaki Nyi Suhama menika kerot amek. Tapi rek bertinak sieun deui. Ya bagus curiga ka pamajikanana. Pasti geus migawe kasalahan. Atuh kapaksa cicing. Sok jawab Suhama. Jawab. Terumasa Mang. Cek Nyi Suhama. Barang cacap omongan Nyi Suhama. Yung si Bujil teh nangdung. Serepet ngalugas bedau grek migas. Beheung Nyi Suhama. Tapi untung. Mang Dasma rikat nangtung kak tigelang lengan. Si Bujil teh dicekal. Sing ingat. Jil. Tindakan mane anu sawenang-wenang lain matak senang. Tapi bakal nambahan bang baluh ka mane. Sing sabar. Ya tarekah canang sok diuk. Bangsat. Nu bener jelema teh. Mun teu beunang ditanya ku omongan kudu ku bedog sia nanyana. Golobog teh sia. Jeuk si Bujil bari terus kakarot.
apa senama ni ngahegak nyaksian cempe kabeh ge sieuneun kakara ningali amekna si bujil deh geuning nepi ka kitu sok diuk hayu diuk. Mang Dasma maksa sangkan si bujil diuk deui nyalila-lila mah lempes deui amarahna tapi kaceuceub ka Suhamah mah teu leungit. Suhamah, ayeuna ku sararea geus ka hardi. Mang Jimu teu ngaku, maneh teu ngaku. Lamun teu aya nu ngaku naha saha atuh? Cik jawab, supaya ieu pasualan teh beres. Cek Mang Dasma bari neuteup ka Suhamah anu ngeluk tungkul. Nyi Suhamah teu nemalan. Kalah ngeluk ke tungkul teu wani cengkat-cengkat acan. Mang Dasma beki panasaran. Pok nanya ka salakina. Jang. Ujang nu jadi salakina tangtu bisa nalingakeun. Kana kalakuan Suhamah. Cik jawab. Aya nu nyurigakeun atawa henteu. Mun Ujang hiji salaki nu geudeh tanggung jawabna kudu jujur terang-terangan. Lamun teu jujur sarua jahatna. Eta teh bahaya yang da teu aya nu nyurigakeun mah. Ceuk salaki Suhamah. Mang Dasma ngarahuh ngadenge kitu mah. Mun kitu mah jadi buntu kalakuan teh sabab eueuh anu ngaku. Tapi dasar kudu lancar di antara nu ngariung teh aya bah dinta. Nu hayang nyaheun. Kita tadi ngabandungan tenget naker. Calanggeung teh ngomong di deukeut golodog. Jang RT. Abah rek minum ngomong ya. Sarerea ngalieu ka Bah Dinta. Kasup si Bujil jeung Mang Dasma. Malah Mang Jimu ge ngareret. Mangga Bah, mangga. Kumaha dah pamenak Abah? Kieu Jang RT. Abah teh kungsi nginjeum duit ka Nyi Suhamah teh. Teu pira ukur 60.000 perak. Tapi kebal naker lila rek dibayarna. Sabab Abah ge nyaho. Salaki Suhamah teh henteu digawe hartina henteu usaha gitu. Ke, saha ite anu nginjem duit teh? Ieu Jang RT, Abah teh kungsi nginjemkeun duit ka Nyi Suhamah. Teu pira ukur 60.000 perak. Tapi kebalna keur lila rek dibayarna sabab Abah ge nyaho. Salaki Suhamah teh henteu digawe hartina teu usaha. Tapi dina hiji mangsa ujug-ujug kurunyung datang ku Abah mah. Jadi arep-arep rek mayar hutang. Nah, ari bro teh dilunasan kabeh 60.000. Ari beurangna Abah kungsi manggihan salaki Nyi Suhamah tas tidayuh. Cek Bah Dinta ngan sakitu kataranganna teh. Tapi gede hatina mukakeun jalan pamikiran Mang Dasma. Nuhun Bah, nanging punten iraha eta teh mayar hutangna tos lami? Hatenapi enggal keneh. Ih, geus lila. Memeh Jang Bujil jeung Mang Dasma datang nuti heula basabab beja tas ditahan teh geuning. Tah harita malah teu lila sabada Nyi Oneh Init jeung Suhamah teh. Cek Bah Dinta deui. Sarerea mimiti ngarti. Panon melong ka Suhamah jeung salakina. Mang Dasma kekerot terus melotot. Suhamah, di mana maneh boga duit keur bayar hutang? Nyi Suhamah teu nemalan kalahing ceurik, teu kawawa meureun era jeung wirang, salakina ge ngeluk tungkul, geus teu aya tanaga pikeun ngabela diri. Hei, jawab Jang. Nah, kalah tungkul deh, sok jawab. Pak RT rada nyentak keuleun. Punten Mang, abdi rumaos lepat. Naon kalebetan Ujang?
Leres nu hianat ka Nyi Oneh teh pun bojo. Kang, ngomong naon? Suhamah nyentak teu panujuan. Rusiana dibolekerkeun teh, tapi ada salakina mah ti bare toge teu panujuan. Atuh pok ngomong deui. Leres pun bojo anu boga pagaweanana. Malah kungsi ditegor ku abdi oge ngan teu nurut. Abdi teu bisa hojang ngarumasakeun teu usaha. Nya kapaksa we nurut. Malah nungicana ge abdi kadayeu. Jadi duit anu dipake mayar utang ka badinta teh hasil ngajual perhiasan. Mohon kitu mang. Cik nungariung manis saheng. Oh cenah. Terus goyang malah nu di luar mamani recok ngaromong. Kabeh ngomongkeun Nyi Suhama anu geus kanyahoan licik kumawani hianat ngarah ngarina. Si Bujil mani kekerot jung nangtung dan palingnya getek hayang nampiling. Tapi kaburu di pegatan kumang dasma. Jil, kunaon hari mana ulang mawakarap sorangan ui. Pibahyaun lele. Ken ulang pentak kasanggupna. Ulah ngalajur napsu bisi cilaka. Amak mang. Aduh, nah sakabina-bina teing. Ternyata si Suhama teh lebih jahat batan setan. Kapa majikan aing mineng mangaruhan teu bener? Jabaku mawani nipu. Sugan kudu dicakek sia. Si Bujil kekerot nahan amarah Nyi Oneh mah olohok we satengah teu percaya. Benar, Jang Bujil. Sabar sing sabar. Ulah kabawa ku sakabakabakeun. Dayeuna mah geus ngaku. Karinanya kasanggupna. Sinanga gantian we. Heh, Suhama. Aing menta ganti 5 kali lipat tina harga eta emas. Lamun teu sanggup sia kudu turun ti imah. Imah jeung tanahna dijabal ku aing. Ngarti? Cek si Bujil bari nulak canggeng. Panona bolotot hundu kakarot. Nyi Suhama teu nemalan. Kalah ceuri. Salakina ge ngeluk tungkul teu wanieun nemal. Nu di luar saheng ngedalkin. Isi hadena sarua mika cicib ka Suhama. Ya enggak Suhama oleng mane anu hianat teh yo. Mun kitu mah mang anu boga hak menta ganti rugi. Yo pipi nyeri dicabok ku Jang Bujil gantiannya mang maku duit. Lah itu tah Suhama. Cek Mang Jimu bari muraleng ka Suhama. Barang ngadenge kitu kalepek Suhama kalenger. Untung kasangkeh ku salakina. Atuh jadi ribut. Urusan kapaksa buntu tepi kadinya. Sabab nu didakwana kapaehan. Walir ke didayah kan sina. Rerehela. Lewas meren soak pada ngarentog. Cek Mang Dasma bari ngisarkeun asbak. Salakinya Suhama gempur samar pola. Daek te daek kabawa wiwirang. Maneh nak. Anu kudu tanggung jawab sabab manehna teu bisa mimpin pamajikan. Malah satuluyna mah tanggung jawabna ditemleuhkeun ka salakina. Salakina menta tempo bari sasadu menta dihampura ka si Bujil jeung Nyi Oneh. Itu deui ka Mang Jimu. Atuh geus aya kasanggupan kitu mah nu ngariung da mimiti buyar. Mang Jimu dititah balik sarta bebas tina sagala rupa tuduhan. Batina teh pipina we geuneuk urut ditampilingan ku si Bujil. Mitra kaum dangu, heuleut 2 minggu ti saprak aya ribut ya. Si Bujil jeung pamajikanana dari yuk duaan ditepas. Mimitina mah ngobrolkeun nasib diri anu geus sababaraha kali gagal deui, teu kaur boga lebu, beak deui. Maineung anu biasana
sok datang nempoan, geus aya 5 poe natara nincak. Si Bujil memehan putus asa, sabab usahana netes semplek, nincak dikotok nincak semplak. Kumaha si Suhama tanya akangnya, macan aya wae nganterkeun duit, apan janjina mah saminggu, ayeuna geus 2 minggu can datang keneh bae. Ah, jadi serba salah ieu teh. Aneh, dipaksa goreng teh dipaksa urang rugi. Mas leungit we wirang geus sangsara eukeur. Aduh, kumaha ngakalanana atuh nya da geuning si Suhama teh bohong teu daek mayar. Datangan ka imahna kitu. Si Bujil oge geus bosen lantaran janji rek ngagantian teh eueuh bae. Lah, keun bae atuh akang sabab saanyana mah kasalahan teh aya di kuring. Kuring anu beunang ka olo babari ka pangaruhan. Buktina jadi kieu yeuh. Nya aneh boga pikiran kitu lantaran ku manehna oge karasa manehna sorangan anu gagabah jeung balanga. Nah lain tibare toh atuh ngomong itu teh. Ayeuna mah geus teu aya hartina atuh. Salah mun ngaruwag deui putusan teh. Sabab bakal nimulkeun sangkaan sejen anu goreng. Urang teh bakal disangka goreng, kumaha yeuh? Ceuk si Bujil teu satujueun. Jadi kudu kumaha atuh nya? Kieu. Ayeuna maneh kudu init ka imah si Suhama. Ditah ka dieu. Syukur-syukur lamun jeung salakina. Urang tanya sakali deui bari singseunan. Jig, ayeuna teang. Cek si Bujil. Nya aneh ngahulang aya panuju aya henteu. Tapi rek nyebut teu satuju sieun sabab manehna rumasa salah. Pangna kaleungitan kongkorong teh akibat pamikiranana anu teu merna. Tapi kabeunang kapangaruhan ku batur. Jig teang. Nya aneh kapaksa nurut. Jerut turun kaburuan leos init ngajuk juga imah Nyi Suhama. Ari si Bujil ngahuleng mikir, neangan akal pikeun meres Nyi Suhama supaya beunang rejekina. Tapi najan hantem bae di pikiran oge tetep teu kapikir. Lantaran kaayaan Nyi Suhama balangsak alabatan manehna. Lieuk eueuh ragap taya es tuning sagala tuna. Tung-tung, si Bujil humaneuar setengah putus asa atuh. Ah, aing mah. Aya-aya wae gogoda hirup teh. Dararasaan mah usaha teh jujur. Teu nipu, teu ngarah ngarina, teu ngarugikeun ka batur. Tapi naha hasilna bet ningang di katipu wae, heran aing mah. Kaluhur teu sirungan ka handap teu supaan. Yah. Cek si Bujil bari terus diuk nangkeup tuhur. Panona melong kaburuan ngumar sawangan nganteur lamunan. Heuleut sawatara waktu jebul Nyi Oneh datang. Tapi ngan sorangan. Nyi Suhama teu kairingkeun. Mana si Suhama? Da geus. 2 poe eueuh di imahna cenah. Ah, nah kemana? Teu ditanyakeun ka salakina. Si Bujil heraneun jabar dakeuheul diasa dilelece ku Nyi Suhama jeung ku salakina. Nu matak, eueuh anu nyahueun da salakina ge eueuh. Nu aya teh tatanggana teu nyahueun ka mana-manana deui. Cek Nyi Oneh gek diuk dina bang barung. Urang ajar hianat bangsat. Deuh, tegenah yeuh, tegenah. Nipu deui wae yeuh. Siwan kudu dijabal imahna. Moal aya hartina ngajabal imahna oge. Da lain imah manehna anu dicicingan teh imah batur. Ngan ngesian wungkul si eta mah da teu bogaeun imah. Ah, teu bogaeun imah. Nu bener, Oneh. Pan eta teh pamere indungna lain.
Tadi nama. Tapi pan geus dijual ka Kang Yana. Ngan ku Kang Yana teu buru-buru dieusian. Da bogaeun anu heubeul. Aduh, cilaka. Cilaka otok-otok rugi ieu mah yeuh. Rugi onehe rugi. Kumaha urang yeuh? Deuh, genah kana sirah bieur. Nya teuing atuh. Ulang dua nangah harulang bakat ku bingung. Hiji-hiji na pangharapan teh Iwadi pamayar hutang ti Suhama. Ari ayeuna Nyi Suhama kalah init bari jeung teu kanyahoan Leosna eueuh anu nyahoeun. Kapaksa si Bujil teh kudu narima kana kanyataan lantaran nu jadi pangharepanana geus buyar. Mas beak duit teu boga. Usaha henteu puguh we mata krungsing pikir mata keuheul jeung gegetun. Mana kitu ge milik urang kudu kieu meureun Kang. Haah. Lain teu usaha urang tetapi nganinggang disalah bae. Kumari geus kieu yeuh. Neangan usaha sejen we atuh Kang. Usaha naon? Pan usaha teh kudu make modal. Nyaneangan usaha anu modalna cukup ku omongan, cukup ku cacarita jeung lengkah. Cik mikir puter uteuk teh. Tiraku eleh ku manuk. Pan manuk ge teu boga duit. Geuning bisaeun hirup. Ceuk nyi oneh make jeung boga pikiran kitu. Ngababarikeun sana. Ku carita ge piraku teu bisa hirup aduh. Wahara. Biasana ari usaha kana cumarita mah di dalang tukang dongeng. Nah. Usahana teh dina ladang cacarita. Wahara nya Mitra. Cing hayang nyaho atuh Akang. Pecahkan usaha teh. Kuca carita jadi tukang dongeng geura. Ajarkeun macanana teh geus langka tukang dongeng teh. Sok gentian ku Akang. Nah, sia teh. Maneh ngababarikeun pisan ariteun teh. Marukana babari kitu. Heuh, ariteun teh. Sok diganggu ngimpi maneh mah. Nya atuh da geuning ngacek bejana. Cenah bakal senang ari jadi tukang dongeng mah pirage modal na ukur cacarita. Maneh mah kawas anu ngalinur. Manehe. Kumaha bisa na usaha teu make modal jeung ukur cacarita lain tukang dongeng mah. Talamun tukang dongeng nya. Usaha maraban pamajikan teh ukur cacarita ku dongeng tapi jadi duit. Imode pangkat kami mah moal aya usaha nu modalna omongan mah Iwati jadi calo meureun. Tah nya heueuh naon we atuh atawa nya diajar ngadongeng atuh ayeuna teh bejana tukang dongeng teh geus langka. Ye maneh mah nyarita teh ka mana wae. Yeuh ngadongeng teh teu cukup ku bisa macana unggul. Tapi kudu boga talenta, talenta. Kudu boga bakat. Ngababarikeun wae maneh mah. Nah, kitu. Tak sok loba ngababarikeun teh. Yeh. Iwati nyalo meureun tah. Anu ku carita unggul. Banyar, banyar. Tuh. Sumedang, sumedang, sumedang. Tuh. Tinggal kitu moal hese. Nyaheuh atuh. Yah. Teruskeun aneh. Naon nu sakira jadi duit? Mun maneh boga sawangan atawa boga cita-cita sok tambahkeun. Mun kaharti urang jalankeun. Moal ngamak mun kukuring dijentrekeun. Wah, moal ngamak. Sok caritakeun sing jentre. Kang Bujil, urang teh geus teu boga naon-naon. Barang kuring meunang dibilin ti bareto.
ayeuna geus beak. Samping baju, piring, gelas jeung sakur nu payu dijual mah geus beak. Duitna dipake dahar sore isuk. Da bentaan ka mama geus era kuduna ge. Geus mere ayeuna mah lain mentaan wae. Ah. Harti. Terus kumaha? Hiji-hijina banda anu gede ajeuna ayeuna ngan kari impian emas anu dijejeuh-jejeuh. Nyahona mah geus katipu ti bareto. Jeung nu nipuna lain nu jauh. Sasat nama aya dina gado urang. Bagus ah. Kudu dicatur. Geus ngarti eta mah. Terus kumaha rencana maneh sok jentrekeun? Eta nu penting mah. Urang usaha babarengan tapi kudu sahate. Satujuan. Mun Kang Bujil daek sarta satuju kuring rek milu usaha. Carana kudu nekad, kudu wani, kudu luas, ulah setengah hate. Monyong. Is lain, lain monyong. Alias teuing teu hayang, yey. Kudu ngagadekeun nyawanya. Teu sudi najis teuing, ah. Naon atuh? Mun ihara rese pisan rek ngomong teh. Sok buru nyarita. Usaha kana naon usaha teh? Kudu puguh, kudu kaharti. Ka dieu sing deket. Moal dibejakeun tarik-tarik bisi ka denge. Kucak-cak bodas. Sabab nu nyaho teh ngan urang duaan. Yap ka dieu. Nya oneh ngagupayan atuh si Bujil teh nurut. Ngadeukeutan ka pamajikanana nompokeun ceuli ka deukeut beungeut. Nya oneh ngaharewos rada lila si Bujil ungut-ungutan. Sakapeung gerung, sakapeung marah maenye seuri. Geus rada lila ka harti kabeh. Halus kitu oge. Satuju lah tapi kade. Kudu hati-hati jeung waspada risikona gede kieu mah yeuh. Cekuring oge kudu nekad. Kudu leudeung Kang. Wanian jeung gede hate. Teu meunang satengah-satengah. Maneh geus siap? Siap kuring mah. Top maung, top badak. Jeung teuing rek kitu rek ieu ge. Pokona mah hasil. Nyaheug. Hag ari kitu mah. Iraha ngamimitian? Cek si Bujil. Dahar teu bisa diengke-engke. Eusi peujit moal bisa di persabenan nganung harti. Usaha ge lamun bisa mah ayeuna kudu dimimitian. Tapi da ayeuna mah kagok poe na. Isukane urang ngamimitian. Agrah. Deal lah satuju. Bagus kitu oge bagus. Duh, geujing aya deal segar rupa Lintara. Hah? Pokaranya. Geus kitu mah si Bujil jeung Nyi Oneh teh layut deui wae. Saha teh satujuan pangalaman nu geus ngajadikeun dirina saladar yen rumah tangga teh teu meunang pakia-kia. Rek berat, rek hampang, naon-naon oge kudu ditanggung ku duaan. Nyi Oneh ayeuna geus rada dewasa. Wawanen jeung pamadeganana beuki kuat. Hanya kacan boga pamilih lantaran dina hatena ngancik cita-cita anu sarakah. Tujuanana hayang beunghar, hayang senang. Bari teu mikirkeun jalana mana nu salah, mana nu bener, teu dipikir etana. Cager, pohara Mitra, hanya kalau kepijing nenglong, dari kadi hula ah, hapun dan semudah kelepatan, insya Allah enjing tepang dangudi. Atur nuhun, bilahi taufiq walhidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cah.